Hakikatna ieu kemerdekaan memang dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala, tapi syariatna kemerdekaan negara urang teh hadirin wasilah perjuangan tokoh-tokoh bangsa termasuk tokoh-tokoh agama. Para ulama baheula ratusan bahkan ribuan anu korban nyawa pikeun memperjuangkeun negara. Santri baheula atas instruksi ti para ulama, ti tokoh-tokoh Islam dengan senjata bambu runcing, dengan senjata seadanya mereka berjuang untuk memerdekakan negara Republik Indonesia. Matak wajar jeung munasabah urang selalu ngahadiahan, selalu ngirim Fatihah, ngirim Yasin ka pejuang-pejuang, ka para pahlawan anu geus jelas belana dina ngamerdekakeun negara urang ieu hadirin sadaya. Urang mah kiwari tinggal neusina. Tapi awas, eta kemerdekaan lain berarti bebas tanpa aturan, bener. Kemerdekaan lain berarti bebas anu kabablasan. Artinya kemerdekaan rakyat Indonesia dituntut untuk melakukan aktivitas, dituntut untuk melakukan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat untuk negara, bangsa, terutama pikeun agama. Ipan kadang-kadang kiwari ka kemerdekaan tapi kabablasan. Mentang-mentang merdeka jualan minuman keras bebas. Mentang-mentang merdeka warung-warung anu jadi wadah maksiat diantep. Ieu nu kieu ngaranna merdeka bebas tanpa aturan. Mentang-mentang merdeka zina dijadikan lapangan pekerjaan. Mentang-mentang merdeka permaksiatan semakin merajalela. Ieu PR jang urang kabehan. Negara urang ibu jeung bapak semenjak merdeka 1 Juni 1945 sebelum diproklamirkan kemerdekaan Republik Indonesia, Bung Karno dongkap ke para ulama, dongkap ke tokoh-tokoh Islam, ngusulkan supaya di negara urang ketika proklamasi merdeka terjadi, maka diusulkan supaya negara urang teh boga dasar nu disebutna Pancasila. Akhirnya Pancasila dengan berbagai macam proses perdebatan antara tokoh agama dan tokoh bangsa direstuilah ku para ulama. Sekalipun awalna Pancasila teh sila anu kahijina kewajiban melaksanakan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya, akhirnya dirubah jadi ketuhanan, dirubah deui ditambahan jadi ketuhanan yang Maha Esa. Disepakati ku para ulama, direstui ku tokoh-tokoh Islam. Kenapa Pancasila dimulai sila anu kahiji sampai sila anu kalima pada dasarnya sesuai jeung ajaran-ajaran Islam, sesuai jeung nilai-nilai agama Islam, sesuai jeung nilai-nilai anu aya dina Al-Qur'an. Sok geura sila anu kahiji ketuhanan yang Maha Esa. Hartina negara Indonesia, rakyat Indonesia mengakui karena keesaan Allah Subhanahu wa taala, mengakui karena kawahdaniatan Allah, mengakui karena katunggalan Allah Subhanahu wa taala, sekaligus mengakui karena undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan dina undang-undang Allah taala nu ngaran minuman keras haram, zina dilarang, korupsi dilarang, benar? Artinya ibu jeung bapak ketika tokoh Islam, ketika ulama ngajak-ngajak ke aparat, ngajak-ngajak ke masyarakat pikeun babarengan memberantas maksiat, berarti ulama tersebut secara hakikatna ngajaga kana ketuhanan yang Maha Esa anu merupakan sila pertama anu jadi dasar pikeun negara urang kabehan. Jadi ulah disangka lamun kiai ngomongkeun hukum Allah, ulah disangka anti Pancasila, ulah disangka anti ketuhanan yang Maha Esa, ulah disangka anti NKRI. Tuh
Justru para ulama anu berani berbicara tegas, yang hak dikatakan hak, yang batil dikatakan batil. Sebetulnya mereka para ulama menjaga keutuhan nilai-nilai Pancasila. Tadi ya sila na ketuhanan yang Maha Esa, tapi loba perilaku masyarakatna anu kesetanan luar biasa. Perzinahan dijadikan lapangan pekerjaan. Sok urang lamun ngaji ketuhanan yang Maha Esa, berarti loyogna arahna kana tauhid, bener teh? Numatak sila anu pertama eta ketuhanan yang Maha Esa lebih dominan pikeun rakyat Indonesia anu mayoritas beragama Islam. Ketuhanan yang Maha Esa hartina urang teh ngaku kana kawahdaniatan Allah, ngaku kana katunggalan Allah. Nalika urang ngabahas tentang sifat wahdaniyat, engke aya wahdaniyat fil dzat, aya wahdaniyat fis sifat, termasuk aya wahdaniyat fil af'al. Anu nganapikeun kana kam anu lima, hiji kam muttasil fil dzat, kam munfasil fil dzat, kam muttasil fis sifat, kam munfasil fis sifat, termasuk kam munfasil fil af'al. Bu atuh lamun dibahas mata mah ting cukup tinggal 2 jam. Ieu luar biasa sila anu pertama ketuhanan yang Maha Esa. Jadi dasar pikeun negara kesatuan Republik Indonesia. Hartina negara urang teh negara anu berketuhanan. Matak awas, hati-hati. Eta Pancasila pan kamari rame. Dan dirubah jadi Trisila, bahkan jadi Ekasila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti tadi dia sahur Bapak MC bahwa makin kadi makin loba gerombolan kelompok anu tadi dia kadang-kadang ngaku nak Pancasilais, ngaku nak paling NKRI. Justru mereka yang mencoba untuk merubah Pancasila, mereka yang berupaya untuk menghancurkan negara kesatuan Republik Indonesia. Mantap. Ulah aneh mun urang ngadenge kiai-kiai, ngadenge guru-guru urang, ngadenge para habaib anu makin kadi makin tegas dina mempertahankan Pancasila, karena makin loba, makin timbul, makin terang-terangan kelompok-kelompok anu wani mencoba rek ngarubah karena dasar negara kesatuan Republik Indonesia. I urang ye lamun ngamalkeun sila anu kahiji beheulanan ketuhanan yang Maha Esa berikut jeung penjabaranana. Ketuhanan yang Maha Esa teh lamun cek basa urang mah Allah Maha Tunggal. Berarti urang teh bertauhid, berarti urang teh boga iman, berarti urang teh boga keyakinan, termasuk urang kudu siap ngalaksanakeun sagala rupa nu dijadikeun aturan, nu dijadikeun hukum, nu dijadikeun syariat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah ilah hadirin sadayana, eta keur sila anu pertama. Kiwari sila anu kadua. Sila ke anu kaduana kemanusiaan yang adil dan beradab. Sarua teh jeung aturan Islam eta. Atuh sarua. Agama urang ge agama Islam, dina Al-Qur'an loba ayatna, hadis Rasul ngabereleng, fatwana para ulama sering kadenge kurang di mana-mana bahwa nu ngaran manusia salah satu perintah Allah jeung Rasulna kudu kasifatan adil, oge manusia kudu boga adab, bener teh? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Anu mantap ieu Pancasila hadirin sadaya anu tadi dasar negara urang kabehan, can pernah dipermasalahkeun ku para ulama, can pernah dipermasalahkeun ku tokoh-tokoh agama, karena naon? Eusi tina Pancasila teh sesuai jeung aturan agama, sesuai jeung nilai-nilai syariat nu dibawa ku Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Pan urang diparentahkeun ku Allah titah adil, diparentahkeun urang ku Allah titah boga adab,
adab ka Gusti Allah, adab ka papada makhluk Allah, adab ka papada hamba Allah. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala marentahkeun ka aranjeun kabeh bil adli pikeun berbuat adil, wal ihsan jeung daek ngalakukeun rupa-rupa kabagusan. Urang kudu adil. Jadi pejabat kudu adil. Jadi rakyat atau sarua kudu adil. Adil eta nempatkeun hiji perkara dina saku kuduanana. Lamun masangkeun peci dina tuur teu adil ngaranna. Atawa misalkan make sendal dina hulu teu adil ngaranna. Adil eta merenahkeun hiji perkara, nempatkeun hiji perkara sesuai jeung kapasitasna. Sendal sanajan hargana umpama 500.000 tetep sendal mah dihandap ayana dina suku dipakena. Hulu sok diberan peci sanajan hargana lah paling mahal lagi 100.000 umpamana, ayalah nu 150.000 peci albalan peci naon ngaranna tetep sanajan murah ge peci mah dina hulu dipakena. Eta ngaranna adil. Ngan eta bahasa bil adli dina Al-Quran, sebahagian ulama ahli tafsir nafsirkeun bil adli aya bit tauhid. Urang teh supaya bener-bener nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadi teh aya wahdaniyat fil dzat, wahdaniyat fis sifat, wahdaniyat fil af'al. Allah Maha Tunggal dina dzatna. Hartina Allah Maha Tunggal dina dzatna aya dua hartina. Hiji, zat Allah tidak tersusun dari berbagai macam juz. Eta katunggalan Allah. Harti anu kadua, Allah Maha Tunggal, Allah wahdaniyat, salian Allah tidak ada satupun zat yang menyerupai zatnya Allah Subhanahu wa taala. Nu disebutna kamun fasil zat. Aya wahdaniyat fil af'al, ialah anu bener-bener kudu dipake, diamalkeun, direalisasikeun kurang kabehan. Wahdaniyat fil af'al, Allah Maha Tunggal dina damelanana, hartina nu ngabogaan damelan, anu ngabogaan ciptaan, nu ngabogaan hasil karya, teu aya sasaha kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu ngamerdekakeun nagara urang, hakikatna Allah Subhanahu wa taala. Nu nurunkeun panyakit, hakikatna Allah Subhanahu wa taala. Nu ngarizkian, teu aya sasaha ngan Allah Subhanahu wa taala. Nu bisa nyagerkeun panyakit ngan Allah, nu bisa minterkeun ngan Allah, nu bisa nyugihkeun ngan Allah. Etalah wahdaniyat fil af'al, Allah Maha Tunggal dina gamelanana, Allah Maha Tunggal dina hasil karyana. Eta urang bertauhid ngaranna. Eta ge adab ngaranna hadirin sadaya, kemanusiaan yang adil dan beradab. Ulah sampai ya urang misalkan sugih, eta sugih ngarasa menang sorangan. Urang usaha menang duit, boga keyakinan duit teh hasil tina usaha urang. Ulah sampai hadirin sadaya. Eta mah hanya sebatas cukang lantaran doang. Hanya sebatas syariat doang. Tetep hakikat mah nu ngarizkian, nu nyagerkeun panyakit jeung sajabana termasuk nu ngamerdekakeun nagara urang teh adalah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu mata urang syukurna ka Gusti Allah. Ngan termasuk urang kudu syukur ka para pahlawan anu jadi wasilah nagara urang bisa merdeka. Karena lamun urang syukur ka Gusti Allah, tanpa syukur ka manusia anu jadi wasilah urang meunang nikmati Gusti Allah, eta syukur urang can aya naonan mung Allah. Dina hadis qudsi Allah nyarita kieu cek Gusti Allah, abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitun ni'mata ala yadai. Abdi ae iya abdi. Cek santri mah micen huruf nida. Waj'al munadan soha'i yudhofliya ka abdi abdi abda abda abdiya. Abdi ayya abdi, wahai hamba kami, cek Allah.
hei orang Cigelis, hei orang Pandeglang, hei orang negara Indonesia, lantas kurni anjen can kaasupkeun hamba anu syukur ka kami. Ida lam taskur, di mana anjen tacan daek syukur, di mana anjen tacan daek mulang terima kasih kasaha man ajraitun nikmata ala yadai ka manusia mun kieu mah ka para pahlawan anu jadi wasilah anu jadi cukang lantaran datangna nikmat kemerdekaan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur wajar urang teh mari hadarat mari Fatihah misalkan teh wa ila arwahi man fataha hadhil baldah ra'iyatahum wa ru'asaahum jeung saterusna. Ulah misalkan merena organ tunggal wajah ipongan wa koprokin jeung sajabana kadituna lain al-fatihah eta mah al-pantekan ngaranna teh sadaya. Lamun cenah urang yang mensyukuri nikmat kemerdekaan ku cara ngayakun jaipongan suatu berbagai macam permaksiatan eta urang sarua jeung mantekan para pahlawan, mantekan para pejuang-pejuang kemerdekaan nu mata eta ahli-ahli kubur hadirin sadaya tarotan yasurun wa tarotan yahzanun. Sakapeung mah ngarasa bungah di pakuburanana, sakapeung mah ngarasa susah, ngarasa sedih di pakuburanana. Bisa susah, bisa sedih, tergantung kumaha anu harirupna. Lamun kira-kira urang ieu hadirin sadaya dina mensyukuri nikmat kemerdekaan teh ku cara ngayakeun kegiatan-kegiatan anu positif, ngayakeun pangajian, ngayakeun santunan jeung sajabana, maka para pahlawan, pejuang-pejuang kolot-kolot urang baheula ngarasa bungaheun di pakuburanana. Wa taratan yahzanun. Tapi ketika ia urang ia salaku rakyat Indonesia dina mensyukuri nikmat kemerdekaan wasilah pejuang-pejuang baheula hakikatna dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala tapi salah dina tata cara mensyukurina ku ngayakeun maksiat ku ngayakeun mungkarat yahzanun eta para pahlawan yang ngarasa sedih di jero kuburanna. Duh dararia aing mah baheula korban harta, korban tenaga, korban nyawa segala rupa. Ari sia kiwari tinggal ngeusiana kalah dipake teu para rukuh ieu nikmat kemerdekaan. Yahzanun ngarasa prihatin, ngarasa susah hadirin sadaya. Nah iyalah eta sebagai adab urang kabehan. Adab urang ka para pejuang-pejuang baheula. Tadi teh pan kemanusiaan yang adil